abdi mulah bari pintu keluar depan pikiran sepanjang jalan endah anu karandapan tapi gening buktina ngajenghok rewas kacida hate galecok tumanya aya naon boa boa rada diaut-aut ayeuna abdi mulang bari pinuh ku harepan pikiran sapanjang jalan endah anu karandapan dari budi utina ngajenghok rewas kacida hate galecok tumanya aya naon boa boa ninggal tihang janur nu melengkung nagang nubras kabumina ye hate tagiur anu paur piraku anjeun sulaya awit tihang janur dagang nubras kabumina no dipika paur akang anu gening nyatana anjeun sulaya rerendengan pangantena iwa tunggara ayeuna abdi mulang bari pinuh ku harepan pikiran sapanjang jalan endah anu karandapan tapi gening buktina kang rai ngajenghok abdi kacida hate galecok tumanya aya naon boa boa ninggal tihang janur eceng nu melengkung nagang nubras kabumina Apunten, ayang kakirangan, apunten.